الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون wa ma sa'arsalna sareng tepati-pati ngutus kaula ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kafatan linnasi illa kafata kajaba pikeun sakabeh umat hal terjadi hal min nas tina lafaz nas kudima diheulakeun itu hal li ihtimam karena ihtimam linnasi pikeun jalma-jalma basiron barina mere pambubungan mubasyiron anu ngabungakeun lil mukminina pikeun jalma-jalma mukmin bil jannati kalawan balasan surga wa nadhiron sareng peringatan mudhiron anu nyingsieunan anu mere peringatan lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir bil azabi kalawan siksaan neraka walakinna aktsaran nasi la ya'lamun walakinna tatapina aktsaran nasi ari lolobana jalma-jalma kufar maka tegesna kafir Makkah la ya'lamuna eta teu nyarahoeun itu nas dzalika kana itu basyir wa nadhir wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Terjemah surah Sabah
Dan kami tidak mengutus engkau Muhammad, dan kami tidak mengutus engkau melainkan kepada seluruh umat manusia, melainkan sebagai pembawa berita gembira, sebagai pembawa berita gembira dan peringatan. Titik. Tetapi kebanyakan orang-orang tidak mengetahui. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi basyiran wa nadhira. Wa ma arsalna sareng pati-pati mutus kaula ka anjeun Muhammad illa kafatan lin-nasi angin pikeun sakabeh umat manusia basiran barina mere pambubungan wa nadhiran sareng mere peringatan. Walakin aksaran nasi la ya'lamun. Walakin tetapi aksaran nasi kalobana jalma-jalma la ya'lamun etan teu nyarahon itu nas. Iqra jami'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna jeung tepati-pati ngutus kaula ka anjeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa kaafatan kajaba pikeun sakabeh umat linasi pikeun jalma-jalma basyiron barina mere pangbubungah wa nadiron sareng peringatan. Walakin jeung tatapina aksaron nasi ari lolobana jalma-jalma layak lamuna eta teu nyarahon itu nas. Iqra jami'an. Kandungan surah Saba ayat 28. Tugas utama risalah Rasul kahiji basyiran
Artosna artinya memberi kabar gembira kepada seluruh umat. Basyiron basyarah dina Quran arti basyarah dirinya aya basar dari basar teh non basar jalma manusia itu basar. Kenapa lapan basar diartikan manusia? Sebab aya deui basar itu hartosna kulit luar yang nampak. Maksudnya kulit luar yang nampak. Nagan ka manusia kapan satu kulitna katutupan ya. Kucing nu teu katempona bulu. Anjing bagong teh nu katempona bulu. Jadi beda manusia itu satu, manusia mah buluna teu katempo, ari satu mah buluna katempo. Tapi di manusia oke aya buluan, bulu kelek, bulu panon, teu disebut rambut panon, bulu panon. Nah, maka aya basar manusia, basar mubasyiron, ya kulit. Ada ini ngartikeun basar mubasyiron itu hubungan suami istri, itu mubasyir basyaro. Maka tina lapan basyaro dina Al-Quran kosakata nu menggunakan lapan basyaro itu ayat 123 kalimat ya. Basyaro seberapa kalimat? 120. Seperti nu mana? Wa yunzirul ladzina qayyiman yunziru ba'san syadidan min ladun wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran hasana wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna. Agar di basar tugas risalah itu memberikan kabar gembira. Jalma-jalma iman yang dari ibadah anjir ku kami diberi pambubungan di akhirat naon dari bil jannati kalawan surga. Nukat wa nadiro nazaro artinya memberikan peringatan. Maka dengan dakwah ayat tarhib nadiro itu memberi peringatan. Harus yang gitu kan dipariksa ke kepeganci ya. Kang ngobrol. Untung urang mah tara mari tulisan. Butuh maneh. Haris misi aya tamu daguan. Naon ari nazaro nazaro itu bimakna takhwif. Khauf. Mana ari khauf? Sieun. Jadi aya peringatan, aya awas nyingsieuna mah soal kebohongan. Namun nu dimaksud nyingsieuna di dieu mah ngabejakeun peringatan pikeun jalma-jalma nu ingkar kana ayat Allah. Katakhwif wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi
dan yakin akan kami coba engkau dengan rasa ketakutan, dengan ujian ketakutan. Maka nadhira kadieuna muncul tina lafaz nadaro aya nu disebut nazar. Sabatu amai nazar sieun abdi nazar pamikatalar alfiah 40 poe maka puasa 40 poe nazar wajib dilaksanakan. Nabi juara umum daun ayeuna rek puasa 3 poe nazar kudu wajib. Naon hubunganna jeung lafaz nazaro nazir peringatan sieun maka hukum nazar wajib karena kalau tidak jadi haram. Itulah munculna sieun teu kapigawe janji kuring ka Allah disebut nazar. Jadi nazar teh pagawean nu sieun teu kapigawena kusabab teu kapigawe maka bakal jadi dosa besar. Itulah nazar. Sarua jeung nadhira pemberi peringatan. Jadi dua tugas utama Rasul. Pertama Rasul, memberi kabar gembira kepada seluruh umat. Kedua, pemberi peringatan. Secara umum kalinya lompat. Maka bahasa nazaro, evaluasi kalimatna artinya perpindahan kosakata tina nazaro aya nazar, aya nizar, aya 130 kali terdapat di dalam Al-Quran. Nazar. Wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim. Wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu tina nazar. Nazar yang dulu nazar nazrotan bahwa nadirun pada kamandurun nazaro mangdurun ada sudut tulisan tukar baca. Nah seketik siapa? Oh iya berarti ditalar. Anggeris gimana? Idola kaum wanita. Akan dewasi ya berilmu beragama. Jadikanlah wanita itu sebagai mahkota supaya dia jadi raja. Sebab nungarajakeun lalaki mah pamajikan. Yang cari pilih berkutat-kutat mau saya. Sampai dari data batu lama diturutkan. Maka jadikan dia sebagai supaya engkau jadi raja. Kemudian segala sapi yang hadis manis sepak dibuang. Awewe lamun hayang jadi mahkota pantaskeun diri supaya berada di atas lelaki, di atas sirah lelaki. Jalma disebut raja lamun make mana make kopi disebut raja hanya. Pakai mahkota dia akan dipanggil raja. Siapa yang menjadikan dia raja? Mahkota. Siapa mahkota itu? Maka dalam bunga yang menjadi mahkota adalah wanita. Andai kau sentuh mahkotanya, maka keperawanannya hilang. Mahkota awalnya mana keperawanan? Jadi kalau jangan diumbar, sentuhlah dia. Sampai dalam bulan
konsep basyiron wa nadhiron bisa ke lebih jauh menggali menurut tafsir Ibnu Katsir, tafsir Jalalain, tafsir Munir, tafsir Misbah, dan bisa ikut beren sabaraha ribu lembar. Karena konsep dari seluruh tugas risalah itu ada di basyiron wa nadhiron. Merek kabar gembira. Konsep hirupnya gitu kan, seimbang. Jadi dina dakwah ayat tarawih, ayat tarahim itu hampir sama antara basyiron wa nadhiron. Ngadikitan nyampaikeun agama Islam kerjalma anu tukang ibadah keur para santri anu hatena geus istiqomah neangan ilmu agama, sampaikanlah basyiron terlebih dahulu. Santri, janji Rasul, andai kau mencari ilmu sampai kematianmu datang, maka Allah sajikan satu pintu surga di akhirat sana, satu pintu di mana kau akan masuk dari pintu tersebut. Wanita, andai kata kau taat kepada Allah dan Rasulnya melalui ketaatanmu kepada suamimu, maka akan kami sajikan satu pintu untuk jalanmu masuk ke surga. Basyiron. Lamun kajalma anu tukang maksiat hilakeun heula nadhiron. Sia tong mabok kahiji mabok teh matak mabok. Manusia coba-coba mabok maka pasti maneh bakal mabok. Hari ini kejadian seorang anggota Barreskrim membunuh 3 orang, hiji tentara pemajikan anak dan budakna. Gara-gara naon keur ngobrol mabok nyokot pistol dot modal. Gara-gara mabok. Bahkan siapa ada seorang ulama yang ketika seorang manusia dititah milih, di hadapannya disediakan ada budak leutik, budak awewe jeung bir, milih mana? Awewe jadinya ada pilihan, mana yang mending maehan budak, mending merkosa awewe, mending minum arak. Kira-kira milih mana? Kira-kira dari mana? Karena cuma buat mas kayaknya ini sih berpuasa pesantren. Berpuasa pesantren sebagai selepet. Malu ini ada kuat-kuat nage ini kepoesan itu santri ya hansip ngaliwat mereka berawan hansip terus ngap-ngapan sip ada santri wah sip dia mah lanjut ada komunikasi salah ngomong salah arti malah hansip hanna lagi tinggal sip awas tiru tidak ada pilihan jalma eta maehan jalma hukumna kisos onaik maehan orok wah bahaya. Salah satu kabair min akbahir panggede-gede dosa salah satunya adalah menghilangkan nyawa orang lain. Hukukul walidain nyari kolot asyirku billah musyrik Allah tuluy ngalengitkeun nyawa bahaya ya dosana merkosa awewe dengan tapi wah itu neraka bahaya nadirina maehan jeung merkosa hubunganna jeung batur dosana lah dosa mending ringan-ringan dosana cukup ditanggung kesorangan aku pilih Arab
minum arak sabotol geus kitu naon lieur ningali awewe ngabaheula waduh ini santapan ini kuncina awewe ngaperkosa geus kagok diperkosa aya budak leutik ieu budak bisa jadi saksi engke akhirna yang kedok budak dipeujit tilu gara-gara nyambungkan tapi coba memilih mayang budak geus mayang nunggu mun milih merkosa artinya nu tilu eta teh kabeh ge sumber pilihan gak ada pilihan kan lamun dibanding antara nu tilu eta sumber utama kemaksiatannya berawal dari minum innamal khamru wal maisir wal ansabu rizqun min amali sesungguhnya minum arak sesungguhnya khamar itu adalah perbuatan paling kecil yaitu perbuatan setan maka kaidahna sakur-sakur arak itu khamar setiap khamar eta ngamabokeun setiap nu ngamabokeun eta haram maka arak hukumna jadi lain bir hungkul anu haram teh sakur perkala anu ada khamrun wa kullu khamrin muskirun wa kullu muskirin haramun pahada haramun ini arak sakur arak ngamabokeun sakur nu ngamabokeun arak maka arak hukumna ieu tai ucing sakur tai ucing disedot hasil karena ngamabokeun sakur nu ngamabokeun lain arak wae payron persia dileut usia makan terus komik kayaknya komik ya ini kamu buat mah parah ya itu sotek digodok cai 12 sotek itu digodok sinana pika 3 agar kamu put parah itu sotek na komo bujro sotek lo paragi ya nah paragi penyerapnya itu di jelma kok kamu dukil agar santri yang coba-coba makin marimas di karena kapas nanti dulu jika pape itu nah awas kandungan antara marimas di kapas itu akan menimbulkan flying jadi nge-fly gitu ya ada kayak bir, vodka, dona, udah terus stasi, PK, bubur kacang, koplos, miring, kemudian kopi dulu. Masih bertahan. Jadi kalau sobat dibaca kita di Al-Quran ada basyirun kebahagiaan, bunga. Jangan untuk ibadah, jangan ibadah. Sebab Rasul memberitahukan hasil ibadahmu Allah akan beri surga dengan syarat Imam Ghazali tong ibadah karena hayang surga. Dan surga mah berkubu ayat. Jadi pentake terakhir ibadah mah dibikin maka ente tong ibadah tong masantren karena yang masuk surga. Nah ketinggalan can ikhlas. Hiji ikhlas naon ikhlas abidin. Ikhlas mubtadiin. Ikhlas kelas idah. Ikhlas kelas awal. Ikhlas
Aya. Si eta mah batur sampai ka urang pada hayang ka adina. Aya gitu. Si eta mah ngadegetan babaturan teh supaya disampaikan salam cinta untuk kepadanya. Deket biasa kayak babaturan supaya disebut halus babaturan eta tak ikhlas. Jadi cinta yang belum ikhlas itu. Nah ibadah gitu mun ente hayang ibadah karena hayang pahala masih kene ikhlas nama kan kelas anda. Bukan dua yang ikhlas teh ibadah geus teu mikiran pahala. Pahala udah Allah yang kasih, itu hak prerogatif Allah untuk kita. Kewajiban kita hanya ibadah. Masalah pahala kalau Allah pasti diberi, asal orang ibadah pasti kalau Allah diberi pahala. Kudu dipendage bakal diberi leungit pahala ngan dina hatena hayang ka surga sieun kana neraka. Ikhlas nama ngan can sampurna. Jadi aya keneh dina hatena hayang digantian ku Allah. Nah nu katilu ikhlas kepada Rasul, ikhlas mukhlishina lahudin, ikhlas kelas ma'rifat, geus teu ngarepkeun pahala, geus teu hayang surga, geus teu hayang neraka, bahkan cek kasarna diasupkeun kana neraka keun wae asal aya dina ridona Allah. Yang dikejar bukan pahala, yang dikejar bukan surga, tapi nu diudag teh geus ridho Mardotina, ini berarti ya, benar. Jumaat teh kemah di ujung jauh, sabab ayat cimeng, cimin gratis. Wah, ya Allah santri ini lalila di masjid kita sangat tenang, wiridan tenang. Tidak buat orang membagikan cilok tu payu-payu. Kita kadang kemudian ada cilok 2.000 harganya. Hadiahnya. Santri ya Allah mendengar wiridan di masjid sunat 8 kali. Pas ditanyain, nah santri lalila yang paling maaf itu ya cimin. Kan orang tidur santri. Saya mengupload orang ujung tiu di akun organisasi ujung tiu. Uploadan nanti sehabis Jumatan ada gratis pedagang cimin yang diserbu oleh para santri pada di video. Seolah-olah menandakan santri itu kokoro. Aing kudu ka santri wae nya. Padahal mah heueuh. Santri hungkul nu ngajak jatra. Urang ditinggalin gimana ini santri pas ningali video ka hadap teu disarendal atuh nyaan santri. Sabab ketemu. Ya kalau ada yang lapor pada kan spiral ya tadi. Santri nurul huda pemburu cincin. Era orang sebab kenapa yang diuploadnya hanya santri? Ada apa dengan santri? Di seolah-olah santri teh kokoro tapi kadiung ku santri eta sini. Santri madalai gitu niatna kalian hayang-hayang tim cingin karunya batu rek amal sia-sia yang ngancang amal. Aina hate mah lapar we. Ditanya santri naon mudah cingin kalinya simbang teh di imahna geus niat rek ngagratiskeun atuh dibikeun ka santri mah pahalana ge. Viral lagi kan udah cili coba mau viral nanti ke masa Alfia ikan mudah cimin dari sandal dan Jumat atur pengurus lah Jumat ayeuna pengajar cimin indah unggul tidak itu balik Jumat kedua kelas sanawi bagian pengajar cimin di sana pada supaya mereka tinggali bahwa santri itu pengejar cimin. Santri itu bukan mengejar cimin tapi mengejar ridhonya Allah melalui cimin. Yang kedua konsep nazirah peringatan. Jadi kudu saimbang mereka bunga teh kudu oge diimbangi jeung hei awas. Di setiap kebahagiaan itu ada tantangan, ada ancaman yang siap menerkam. Mencegah kabayan mah mending keneh numpang ngajak mending mudun. Nah mending ngajak. Sabab
manggih turunan. Nah lamun mudun teh kabayana sakeurik sabab pasti diharap bakal manggih tanjakan. Artinya apa? Hidup itu kadang nanjak, kadang datar, lempeng, kadang santri geus bosan ieu di pasar geus salampang-lampang teh hirup teh bengkokeun saeutik atuh. Mata sok aya santri bager kelas 1, kelas 2 bager, kelas 3 geus wani lah jambu. Kalau jambu teh aman kene. Turun teh jadi geus tina tangga jambu teh geus lain kana tanuh turun teh langsung ka balong. Aneh kan? Turun tina jambu teh kana balong. Dengan alasan nyobaan jangke caritakeun ka anak hiju. Ya Allah. Jadi sok aya kan saking gagahna kalau orang sok ieu bapak mah baheula masantren teh puri bapak mah cek budakna memang bapak dikeuretan ku silek manjur ku ieu bapak mah teh jiga anjeun masantren teh kumaha kitu bapak mah baheula indit ka pasantren teh 10 kilo leumpang maneh geus dianjeurkeun na mobilna ojek. Bapak mah leumpang ka 10 kilo bolak-balik, balik leumpang indit leumpang di pasantren bapak mah daekan ngalak kalapa naik bapak mah di ditang manggul kai 10 kilo bapak mah daek. Tuh. Ladang bapak capek baheula apa? Aya mah lumpuh suku bapak. Aduh, pantai rumah lumpuh. Aduh, artinya lain gitu. Jadi beda. Tingkat perjuangannya berbeda. Maka santri dina ta'lim ge kanggo mari kudu merih, lain peulih. Kudu merih. Artinya merih itu apa? Ketika kau dapat ujian dari Allah, maka kau tidak akan putus. Ketika kau mendapat ujian dari Allah, maka moal putus. Itu merih. Cara menuju menerima sama putus. Kalau teh mesti cong cager-cager. Kebaturan baweut. Cong cager teh keongeun datang. Keongeun datang kalek bulungan. Hasil mah ieu. Ulah pokona sing dayakin ku Allah itu sabada bunga akan Allah selingi dengan penderitaan untuk menaikkan derajat kita. Maka penting orang istiqomah. Tina naon leumpang lambat oge. Nu penting ulah geureum. Manjana? Tidak masalah seberapa lambat kau berjalan, yang penting kau jangan berhenti untuk berjalan. Terus batur mah kereh nepina. Tapi geus nepi teh cicing. Maka dia akan gagal. Tapi yang sukses, walaupun lambat dia berjalan, tapi turun-turun, maka teruslah bergerak. Karena apa? Kenapa kita harus terus bergerak? Karena hakikatnya manusia diciptakan dari air yang bergerak. Khuliqal insana min ma'il fataharrak. Hakikatnya manusia itu diciptakan dari air yang bergerak, yaitu cai mani cerot. Lupa ya. Pak, dia berjalan 2 minggu menuju rahim, itu perjalanan luar biasa. Maka ketika kau lahir bergeraklah. Dia mulai santri mencincingan, nanti dipertanyakan pergerakannya sampai ke rahim ibu. Kira tembangan. Mana tadi kemarin Jumat di Soledad. Mana budak tak mawat cilok, labu manten. Cager budak. Dewasa. Ada penggerak labu fakun budak. Dari kira kayaknya kopiah ngaselengkan ketika di bawah langsung ngaliang KWC agar kita dengan naon keramiknya ada buat kalau santri siapa bro awal lagi santri saking gue semangat balik Jumat. Nah, itu konsep utama risalah itu basyiran dan itulah yang harus kita jadikan pedoman
dakwah tarhib wa tarhib, basyiran wa nadhiran. Sampaikanlah walaupun hanya satu ayat. Pahit rek amis urusan agama tebikeun santri. Balighu anni walau ayat. Sampaikanlah walaupun hanya satu ayat. Itulah pesan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu summa wa bawah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.